heboh ya. Lamun eueuh dunungan juragan Arjuna bapak aing diladot ku aing. Da kunaon ari akal. Nepi ka teu meunang asup aing ka eta kepadepokan. Mangganing eta teh cacaban dewek di lamun ngurek meuleuh. Heeh. Cacaban ieu teh cacaban dewek lamun ngurek mah lamun ka dieu teh wah aing teh balik teh sok dibahanan. Dibakalan ayeuna mah boro-boro. Da bapak aing na nepi ka aing dibeungkeut tina pager. Bari dipolototan awas lamun asup ka jero dipupus na ku aing na kartu keluarga gitu. Diancam. Salah akang sorangan sok bolonyos atuh. Ah nya da dewek mah bolonyos kita make kena sopan santun. Yang alhamdulillah luar biasa dileueuy ayeuna sim kuring bisa ngagejrak tadi kampung Tanjung Garut RT 3 RW 1 Desa Cijunti Kecamatan Campaka Kabupaten Purwakarta. Semohon akang. Wapokahna pangaresana Bapak Haji Rohata Hardiana miwah Ibu Hajah Ida Aisyah Laras. dina raraga nikakeun putrina Neng Yunita Hardiana Kacep Bayu Respati Nurana. Wah luar biasanya putrana Bapak Sukatma kali Ibu Hajah Nono Laras. sareng nyepitan putrana Bapak sareng Ibu Hajat nyata Cep Arya Banyu Raspati. Semohon. Mudah-mudahan anu sepitan berat kasep Amin. sehat salalamina Amin. ditebihkeun tina balai diangangkeun tina sagala rupa mara bahaya. Amin. Rezekina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka kore atuh nincak dewasa jadi jalma anu guna kanggo nagara guna kanggo bangsa oge hirupna beragama. Amin. Nya amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh panganten jalan istri mudah-mudahan luntut raut sauyunan sagegeus sapihanean mun cai jadi salewi mun darat jadi salebak. Amin. Cenekna panganten kawengku ku kulawarga anu sakinah mawaddah katut warahmah. Amin ya Allah ya rabbal Alamin. alamin. Bagja dulu kasinugrahan kasumpingan Bapak aing ka dieu nya Gubernur Jawa Barat jadi fenomenal dulu. Laras akang. Hiji kareueus ka bangga dewek Hiji kabanggaan. salaku warga Jawa Barat ayeuna Jawa Barat ayeuna mah kakoncara ka mana-mana dulu. Viral akang. Heeh. Jadi sabiwir hiji kulantaran dipimpin ku pamimpin anu memang nyaah pisan ka rakyatna dulu. Bukti Heeh. Da Pak Haji Dedi mah pan asa hati rakyat. Nya apa seluk-beluk masyarakat nyeri peri lara balangsak geus ka sorang. Nya Laras. dididik digemleng ku alam dulu dicaci dimaki diciduhan teh mah kapungkur. Wah rupa-rupa panyaci jeung sajabana tapi tetep renggenep manahna nyaeta dina mangsa ngeyeuk daya ngolah nagara nu penting rakyat istimewa nu matak cita-citana mudah-mudahan Jawa Barat istimewa. Alhamdulillah aya Bapak Bupati Purwakarta nya Ya, itu. Bapak Saiful Bahri Binjen Laras. atau Abang Ijo Ya. Hapidin Wakil Bupati Purwakarta Ya. atau Sekda Kabupaten Purwakarta Bapak Haji Norman Ya. Bapak Haji Karna Bapak Haji Punda Bapak Haji Toha. Ya. Alhamdulillah wah tisuklakna tisiklukna pada sumping Laras. yang Kang. bilih nyang kolong ting kana waktos dadawek ti dieu teh jeung bintang tamu Mamang Ohang kapayun bintang tamu Mamang Ohang. Luntang lantung ala luntang lantung mikiran hirup no beki linglung luntang lantung ala luntang lantung kamata sakola ukur ngalimbung sakola ukur SLA biaya mang juta-juta bari tamatna percuma ijazah ge asa mubah luntang lantung ala luntang lantung tamat sakola ukur ngalimbung. Masya Allah suanten Mang Ohang beuki dieu teh ampun Aing teh atuh dipuji teh kitu we ngalunyak
ngalunyak ai lamun dipuji ku batur ucapkeun alhamdulillah gitu nya eta lain aing teh ngada kumaha da saha deui rek muji wal teh wingi sorangan kapan urang oge bieu muji ka di dinya teh kapan kabeh ge pujian wungkul dan hinaeun itu kabeh ge nya oh nah atuh dipuji teh nganun malik somong gitu ente kan wae naha iya bo iya hak uing tapi eta mah kumaha di dinya nya mangohang da mang cek saha sane cek saha abdi teh panaros ka mangohang da sok turun mangohangna ka mana oh ka ka hanap ai turun namanya turun ka luhur ka dieu tah ade luar biasa mangohang ya artis wah alhamdulillahnya ieu urang teh tiasa penak di dieu nya nya di dieu di mana di dieu ieu teh di kampung naon teh Tanjung Garut di Tanjung Garut Tanjung Baru eta mah nya ieu teh jeung dadanu Sumalai sadang Sunarya heeh ye yuk dalang ka sohor yuk yeuh amin pot amin dalang ka sohor wah saha ieu si dadan wah bener gitu ka sohor naonna petotna wah mimiti wani si lain mawa kana fisik bae alah alhamdulillah mawang kumaha enak kegiatan mangohang naon wae alhamdulillah emang kukurilingan deui teh pikawah ka lieur kukurilingan nya ka mana wae kukurilingan eta we di harapan imah nguriling tah itu di harapan imah kukurilingan ngajaga imah aja mah nya anya kitu we Kang da iwing mah jadi non teh nya jadi warga baik lah nya gitu kudu jadi warga yang baik atuh mangohang teh nya alhamdulillah kudu nyontohan panohang teh ayeuna teh public figure hah salaku public figure itu harus memberikan contoh-contoh yang baik bagi penggemarna dan fans-fansnya ente naon emang teu saha public figure mangohang oh mangohang depan artis ongkoh malahan artisnya ge papan atas wah manya lain maknya kudu bener eta mah udah wing mah can pernah nyon eta nonton yen si Ohang mah lain pabrik figur pabrik tahu pabrik tahu eta mah pabrik atuh pabrik eta mah pabrik saha teh saha euy cicing eta penonton euy cicing euy pemiluan euy muanya aya pabrik figur huntu kuat caroplokan gitu nah saha eta ye saha teh hei ulah euy teu sopan teu jelema teh hangtang atuh ya ai public figure mah di mana-mana ge kasep muanya public figure nya panon kences irung dempiak sirah botak celi rebing kanyut burut si emang si burut tah henteu eta mah nyahoanan we nyaho eta teh nyaho aing eta teh gara-gara gubernur konten aing nyaho saha gubernur konten teuing da eta udah curhat wae si eta mah deh curhat naon maneh KDM maka jeung curhat KDM kumaha pariksa we sok porosotkeun calanana tah cek eta mah tah eta sarua teh sawanian teuing sia teh hei keluar mun wani ka dieu emang lamun keluar maneh wani gitu nyawani atuh urang yeah. urang turunan Pajajaran anjir Pajajaran kudu wani atuh bener kudu banyak wani turunan Pajajaran gawe kawin wae da itu na aya naon jadi kana kawin aing Padalang nyebut suku Petot. Ari manehna Jebra. Siatu anu ada nu teh anu ngabela dewek mah loba deuleu. Tapi ningan eta nyumput. Nyumput sote mainna mah can naon-naon. Can teu malikir urang dieu nu gelo di lajoanan. Heueuh nya teu malarikir atuh. Heeh maneh. Maneh nu gelona teh justru urang dieu nah iya lurah di lurah Apih Rohata Haji duit di picunan manggil nu gelo
Nu gelo teh ka maneh berarti hang. Wah, Ka maneh. hidup nu gelo. Mending kene nu gelo di lalajoanan aing mah. Nu gelo malah lajoaneun. Lalajoanan baturnya. Saha eta tuh nu ampun aing mah. Wah. Keluar. Emang maneh wani lamun geus keluar gitu? Itu belah di penonton pan. Sia lamun bapak aing geus nyerenteng saha ada halangan. Sing atuh sia teh honor teh gede. Unggal manggung teh. Kumaha kitu? Heug make baju teh nu bener. Kaluhur pangsi hidung. Kahanap celana kodorai. Ngahaja wing mah. Pada ieu kun bae di pantes-pantes kitu pantes aing mah. Awak di kaosan. Heeh. Nges kudu kumaha tuh, Pak. Palingan siapa panjang umurnya. Nah apa? Nah, Pak. Aya malaikat kesieun ka sieu mah. Manya siono asa aneh wae piraku. Barang ningali si Ohang teu tulus asal. Karunya. Lebar. Sieu mah ieu jelema ieu boga dua sifat. Sifatna naon, Pak? Hiji beungeut pik karunyaeun, Heeh. dua laku lampah pik kasebeleun. Ari beungeut pikarunyaeun lampahna. Pik kasebeleun. Tah eta teh Wajah penipu teh ieu. Sia tukang tipu teh berarti. Kela. Naon buktina aku sebagai penipu? Engkau jangan melustai aku. Aduh. Engkau nyebut lagi. Beungeut Banget. pik karunyaeun. Karunyaeun. Laku lampah Nya, pik kasebeleun. naon buktina? Jelema lamun ningali beungeut sia, Heeh. karunya. Karunya. Karunyana kumaha apa yang dibeungeut? Hiji pasti dianggap jelema teu gablek. Bener Pak bener. Da sieun ngaku jelema beunghar moal percayaan Wah jelema. percaya bener hang. Nya bener. Dua pasti nyangka jelema teu payu. Nya. Nu katilu pasti jelema nyangka bager. Heeh. Kumaha? Gede rumasa. Terus kumaha tah? Kan sabalikna. Naonna? Hiji jelema teu gablek. Gablek. Sia sagala boga. Cuk saha? Sagala bener. aya. Sagala Bener. aya. Ka ucing jeung beurit sia boga di imah. Pak beurit mah di mana ge aya teu kudu lumu sagala mah. Apaan sih emang beuritna teh ditugaskeun? Naon tinggal Pabunjungan. Jadi si emang lamun beurit ngakan huntuna hiji isukna menang duit. Oh ngaji beurit sia teh. Ini dibejakeun dibanyer beaskeun siga kitu dan tuh piraku teuing kana ngaji kana beurit mun ka ucing. Manya piraku teuing atuh Pak. Eta lamun keur tahun 80-an ado yang si kulup, tah sia si kulup teh. Tuh bener teh maneh dah. Panteu kitu teuing atuh no kabina-bina teuing. Aya beungeut teh mabok kumaha sia teh? Henteu Pak. Nah panon sia mah beureum wae. Oh sia mah. Kan tong kitu Pak. Alah anu piraku nginum naon coba bayangkan. Ngilu jeung aing ka barak sia. Sia. Pada dieu mabok wae Johan. Ya pada di yo aya pada. Pada di yo aya gubernur. Aing PW Jaka saha tuh nya aing. Nu kadua, Nu kadua. pan beungeut pi karunyaeun. Nya, Pak. Aya laku lampah pi kasebeleun. Naon maksudna? Sia mah beungeut mah pi kawatireun. Nya. Ngan kanjut sia pi kasebeleun. Henteu Pak. Ngamikiran kanyut batur Pak tuh. Apaan kanjut sorangan mah teu pikiran. Maksudna kumaha? Ya, anu dinu peuting, dinu geulis meuting, dinu denok monok, dinu lenjang nganjang mah beungeut Arjuna. Nu kasep. Oh. Pantes dalang dadan Sunandar Sunaria. Heeh. Dinu geulis meuting, Meuting. dinu denok monok, Monok. dinu lenjang nganjang. Mm-mm. Pantes kasep anak Abah Asep Sunandar Sunaria. Sunaria. Dalang sohor. Nya. Panggunganna ge teu eureun-eureun. Teu eureun-eureun. Berang peuting aya wae. Nya. Isuk-isuk manggung di kamar, berang na mobil, Bener. peuting karek di nu hajat, Heeh. manggung sarua, Bener Moal. manggung. pantes Nya. sia eta beungeut, direnengkeun sia jeung si Cepot, kasep ke si Cepot. Karasa. Kasep keneh aing karasa. Paduli teuing
Da banget kieu oge nya naon loba nu hayangan. aduh loba nu hayang-hayang naon situ pertanyaan aing ka sia eta Naon? awewe ka sia teh hayangeun teh mabok apa kumaha Teu patanyakeun ka awewena. Da nu puku mah nya justru nu kudu mikir mah nu kasep. Nu boga harta, nu hade rupa, loba banda, tuluy non boga jabatan, terkenal. Kasep-kasep manya ditinggalkeun ku pamajikan. Udah mah rek nyaritakeun eta urang mah eta. tadi sakadi mana sih tadi kan karis manehna saya boga dongeng naon eta cekena aya gosip anyar aya jelema boga harta Boga harta. boga wanda boga kawasa terkenal di mana-mana Terkenal di mana-mana. ditinggalkeun ku pamajikanana teu mikir teh Tuh jelema mikir eta jelema. Oh, piraku atuh. buat apa punya wajah tampan kalau Bener. ditinggalkan oleh wanita Tah, eta oleh perempuan lewat. buat apa punya kekuasaan Bener. kalau punya istri diambil orang Bener. Tuh, ampun aing mah. teu mikir laki gitu Tuh mikir nu kitu teh naon. yang naon berkuasa Bangun yang berkuasa. naon boga banda kalau disakiti oleh wanita Iya, harusnya punya obat lagi, wanita lagi. Ini mah malah curhat di mana-mana. lebih baik punya wajah seperti Ohang walaupun wajah dendawa tapi dicintai banyak wanita amur kanyut wajah boleh dendawa tapi kata-katanya Arjuna ada coba perlihatkan kalau kau merayu wanita bagaimana itu cik keluarkeun saya telepon bener-bener Dah hese pak, uing mah sabenerna kata-katanya tuh langsung gitu tuh pak. langsung kumaha Hei, daek teu kawin jeung urang kitu. wah teu mungkin Teu mungkin. ai awewe no pan Aduh. kudu ai awewe mah pan make perasaan bro siapa naon dalang dolong ningali juru kawis ya mah Aing mah lah. Henteu patuh pada piraku teh. geus lah buktikeun sia lamun sia menang nu kolot teu menang manggung deui jeung aing Teu menang nu kolot. lamun sia menang juru kawih nu ngora nu pangalusna panggungan ka hareup unggal poe sia manggung tengah jalan Oh. di tengah jalan mau naon bapak Nya. Kepada Aisyah mah nya kawe dipanggil kepada siga MC jika upacara siapa mun ngarayu teh siga api rohata siapa Tapi rata oge payu pan. oh leuwih ti aing Nyaho eta urang. mantake kurang tadi begitu amprok jeung nyonyana ieu teh saha Bu Haji ieu teh saha nu asli nu resmi emang anu palsu gitu loba aja Aduh, mantake api rohata begitu mere papatah minantuna kieu kade ujang kasep minantu apa ulah kalakuan siga apa ulah siga apa lamun siapa waing gitu juk gelut teh galungan meureunnan buktikan naik sia ke panggung wanai mah anjir anjir kenapa duh aing ningali beungeut si Agustin wagung nah emang bapak alergi ningali beungeut si Ohang kumaha nyalain gitu ya jeung dendawa ge alus keneh dendawa tong boroning batur pak uing ge ngaca kaca peupus ningali beungeut uing babelit ai baheula indung maneh ngimpi naon bak sanga jurukeun maneh atawa nyiram naon heeh tong ngeret pak tong ngeret tapi memang sakeluarga maneh cetakanna model kieu nya asik nya piraku teh jiga tatangga tuh pak sarua we kieu aya keneh jenis nu kieu nya aya pak kurang nek dijieunkeun ieu bayi tabung lumayan jeung regenerasi kesenian
nya nah ulah bayi tabung Pak mending kawinkeun we lah Aing mah nya baheula lamun nyeun patung golek sok diprotes wae aing nek nyeun patung siang ge mah nya. Bapak patung golek wae nu alus diprotes ke mau patung si ieu atuh. Patung si Ohang keur kieu. ya Allah ya Robi ulah Halus ang da aing mah Deddy Mulyadi tidak bisa dilepaskan oleh Ohang. asik alhamdulillah Aduh. nah udah piraku teh mun ngahiji deui jeung Iya betul. Jangan- Saya mewakili para wanita, ya kamu mewakili para PSK. oh ya Cocok. iya PSK itu perempuan PSK perempuan sangu kuning Pak atau pedagang sangu kuning Pak Aduh. ya Pak Ngarundem sile. cicing heula cicing Geser ka dieu sia teh. Sir Putri Wah, sieunnya aneh sih Bapak kade Pak. Kudu aya tahanan aingna ye. si rasa Tuh, geus kadinya mah power. si rasa sia si rasa aing ngahiji ngabo jadi bukti sok sia datang ke aing na init sia naga init da sieun ku aing tapi kasieun eta kaganti jadi kanyaah ka diri Anjir, kuring celaka. Ya. Bro. kajeng siapa kajeng sini kami kasih nih Istighfar lah istighfar. Epot. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah Sok. loba bayar Kemana wae? Astagfirullah roba roya. robal baroya Heeh, Aisyah kunaon jeung cenah? heeh istighfar loba bayareun pisan Tenang pan manggung wae jeung Pak Dedi mah teh. Astagfirullah Robbal baroya Astagfirullah Minal khotoya Astagfirullah Robbal baroya Astagfirullah minal khotoya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saha nu mau teh Bapak? Parantos mulih ka jati mulang ka asalna. Wargi sim kuring. Pak ulah gigituan Pak, kumaha lamun nya? Kana reung kieu aing teh. Kun wae cenah urang mah. Kan bae naon itu mah teh? Pan mana lo bakene pamajikan nu can ka sorang. Teu naon dan teu ninggalkeun dunya ieu. Oh gitu. Mulih ka jatina mulang ka asalna. Kasana urang cageun. Urang Jawa Barat teh kudu mulih ka jatina mulang ka asalna. Mulih ka asalmu asalna kanu jati diri. Nah, Ta eta. ulah make gaya deungeun basa beungeun laku lampah deungeun. Nah. Ieu lembur bising dieusian ku urang deungeun. Deungeun. Jadi leungit eusi ilang basanya Pak. Kitu. Leungit ciri ilang basa. Heeh. Nu aya tinggal carita. Ih ampun teuing. Aduh. Sieun ieu. Aduh. Hang. Sia teh Wah. Aduh. eta halis ya ampun. Tinggalin si Api Hang. Serius si Api Hang. Emang kunaon si Apih Pak? Yeah. Ingat, kamu sudah tua, Pi. Jangan tahanan-tahanan kepada cewek, ya, Pi. Ai si Api teh sarua jeung Ohang nasibna. Nya. Muka boleh pas-pasan tapi wanita belasan. Lain, wak kajang cas jeung aing. Ya Allah, si Api. Nges da Bu Haji ge mah protes sama Wah. Apih teh. Terus Jeung apa? pade teh deukeut pisan. Geus Nya. can bae. Bu Haji rek protes kenaon deui da geus kitu buktina lah. Nya. Sok sih. Oke, itu. Ahang. Nu ngajajar opatan. Wajah jarapatan.
anu kencam rada kolot anu kadua ieu kolot pisan piraku ku aing kudu dikumaha anu anu katilu merang mencrang Hang Ainu belah kenca eta kolot kira-kira umurna sabaraha oh Hang iya mah mun teh salama 60 kurang 3 eta lamun dinu dahareun naon ngaran dahareunana nu pangkolotna ieu teh ulen menang meulem lamun dinu buah-buahan anu pangtungtungna eta buah naon oh Hang anu tutung kene ieu mah bung buahana teh nyaeta buah jeruk tapi buruk aji kasar lamun dinu daunan eta ngaranna daun naon atuh oh Hang da ieu mah daunan anu tara katingali ku batur tapi ambe bae nyaeta daun kahitutan alah lamun dinu lauk eta teh lauk naon oh Hang ieu mah laukna teh nyaeta lauk jongjolong lain lauk sapu lain lamun dinu gamelan eta naon gamelanana ngaranna atuh Hang gamelan mah ieu mah bonang anu tina besi nu geus beupeus lamun dinu wayang mah nyaeta wayang anu terkenal wayang naon nyaeta Gedeng Perwoni ngahina sia maneh mah Gedeng Perwoni mah buta tuh lamun dinu dahareun eta juru kawi anu pangkolotna teh dahareun naon kira-kira pasti pangeunahna geura anu pangkolotna mah ieu mah dahareunana mah ngeunah ngeunah mahal meureun mahal nyaeta dahareun ti Itali waduh oh alus spaghetti meureun nya spaghetti tapi nu dibeli tahun kamari atuh binu ku bilatu ngoblok jeung bulukan teh geuningan eta lamun dinu cangcut naon oh Hang lamun dinu cangcut mah nya sieu mah cangcut rangsak loba dikenyangan lamun dinu kutang naon ieu mah kutangna teh kutang nu dipake turup baheula turup irung bangsa keur corona matak panyakit hungkul ayo eta kanu belah kencana kira-kira geulis keneh atawa henteu oh Hang eta nu ieu nu ieu mah ai sugan teh tadi batu kang suuk aing nu ieu teh baheula mah gelis pisan diparebutkeun ku tukang kendang aing ge panyaho baheula nepi ka nepi ka kalaka nyieun pika ributkeun aya geulis nama geulis pisan ayeuna ge geulis pisan mak alah sieun atuh ulah emak tuh oh Hang saha teteh teteh manya teteh uy duk awas ya ku aing dikepret nya teteh emak jadi maneh arek kanu mana nyapir aku teuing kanu kolot teuing mah datu dawing ya hayang kanu sababadan sababat jeung saha sababad jeung anak aing jeung si Arya
cenah ohang teh sakti mantraguna geura buktikeun bisa menangkeun teh juru kawih nu panggelisna ayeuna kula arek ningali sakti mana ohang jeung api rohata urusan awewe iwir dina gawi meuleuh sikinang katilu meuleuh sikinang katilu tutung hiji aya dua nu dua ge tutung hiji deui tinggal hiji yang celat dina alam pikiran nu geulis gerak ka dieu nu geulis gerak ka dieu nu geulis gerak ka dieu nu geulis ka dieu gerak eta jelema digalai jika kena elap sih teh kunaon orang aya awewe kulis saha ieu awewe ohang hei sia saha siapa ka awewe teh sieun Bogor geura tanya eta awewe geulis ti alam mana ya alam Neng, Neng nyai satu teteh sana. Ohang, Sa. kunaon eta calana maneh siga nangtung ka hareup. Jadi sereg. Jiga sereg. Rada. Wah, rada rame ieu mah yo. Rada rame. Aduh, ya Allah. Ye. Neng. Kah? Hah? Kah? Tah emang Maneh Arjuna. teresep aing Teresep naon maneh? nanya awewe teh sok. Nah. Neng, bekah juk bekah wae. Lain bekah kah si teh tuh teman-teman Coba maneh anu sok playboy mapan Arjuna. Sok. Neng nong. Kumaha sih pode? Teu cocok. Oh, atuh Monya Arjuna rujad kieu. atuh penting mah sorana heula. Rahwana nu mirip malah mending lah. Oh, Arjuna teu pantes ya mah. Teri doa aing Arjuna model kieu. Goblok kan. Lawananya. Oh. Make nu kitu nya. Heeh. Kek. Nah Rahwana teh huntuna coplok. Bapan baheula marang eteng, Pak. Perang tok beak. Angang. Perang. Aisyah tiap ngabodor kunaon sia mah rame wae. Teuing teu ngarti abi ge. Geus kitu we kudu nameureunnan. Ada. Cie. Ang, lamun di juru kawih bogoh bener ka maneh rek kumaha? Hah? Nyarek menta enta langsung orang mah ayo kakau ayo. Siapa? Ya, teu meunang ngaruksak pakem dalang sia teh. Kumaha kitu? Moanya ya Rahwana. Ai. Pot kumaha? Tingali atuh dalang. Tegekeun atau Erawana. Iya. Naon? Eta teh gandeng teuing seureun. Eta teh Rahwana anu ngawayangna karek DP. Rek DP. Karek DP. Tah lamun geus lunas kumaha Rahwana? Lamun Geus lunas. Iya. Tah eta lunas. Lunas. Lamun duit nang geus lunas, tapi beak panayagan can kabayar kumaha tah? Sok. Dalang awan. Apa? Dalang awan. Oh. Ada orang malunas wae. Sok. Sing gagahang, Rahwana sing gagah.
lir pendra aya putri gelis ngadeg di alun-alun Tanjung Garut di palih kebon palih wetan palih kebon katingali aya tangkal peuteui unduk-unduk Iya dalang nahan makanya ngebahas betul. apaan ieu mah kekinian Oh kekinian bener. eta katingali dinu peuteui enek-enekan Prabu Rahwana keur kieu Pak punten paknya sagelo-gelona dalang eueuh rawana naik peuteui Pak. apaan leuweungna geus di babadan nu aya karek tangkal peuteui beak panku itu pasukanna Rama mantake kudu ngilu ka Anoman we Anoman ngaruksak sok sumangga ieu Prabu Rahwana tuturubun tinu tangkal peuteui naon eta kadia gendri apa Kadia bendrong. kadia bendrong aladria naon sia yang diragaje ku aing mana tuh ya aing sia teh sutradarana nu ngatur lakuna maksudnya mana tuh ai sia Rahwana tinu tangkal peuteui tuturubun tuturu ka alun-alun Tanjung Garut disaksian ku Apih Rohata Raja Tunggal di daerah oh nya anu bisa ngaleungitkeun preman nya ngaleungitkeun nu mabok begitu nu mabok naleungit tinggal si Apih we sorangan mabok sia teh kitu Ngadon jadi dirijen sih tuh. ieu teh jalma nu pangsatia satena ka aing baheula keur nangap Abah Sunandar Sunarya tublah ditu aing naik panggung konangan ti Apih oh nya teu nyangka ini jadi kades oh nya heeh aing jadi gubernur Amin alhamdulillah. lamun dinu video dinu media sosial pan orang nyebut dukun saya teh ieu Apih Rohat jadi lamun hayang rek nyalon kades nyalon bupati nyalon gubernur datang ka Apih Rohata dijamin Menang teuing dijamin lah sok nya ya sumangga ieu Prabu Rahwana nembrakeun rasa kacinta aduh Rasa kacinta. ningali Dewi Sinta nuju di alun-alun nagara katingali hawa nafsuna lumampa ieu Prabu Rahwana kada bendrong ladria Hei Rahwana Aisyah ribut jeung saha aya nu maledog Oh nu maledog saya teh. Aisyah geus sia geus diangkat jadi pamimpin sia ku aing ayeuna udah aya nu geus eueuh nu ngaributkeun maneh Aisyah kudu ribut sorangan maledog aya nu ngadegungkeun saha sia teh Kumacing kumaha. Oh. Nah sia riweuh sorangan Leungeun sia sorangan jurig. kumaha Leungeun maneh sorangan bieu mah. kalaunan Sok. Ois. Halus. Mundur. Ku aing Jumaah moal dinyakan ka Karawang sia. Dijing-jing sa si biasa teh lain Ramayu teh. si Wah, non. kancil Wah kancil. Iya.
Iya Prabu Rahwana teh raja berat benghar ka celuk ka awun-awun ka kocap ka jana pria ka jamparing ka angin-angin. Putri-putri sing jerit wanoja sing kocea. Kumargi hoyong dipitikah ku Prabu Rahwana. Prabu Dasamuka raja anu luhur ku ilmu. Cemar ku pangabisa sukih ku pangarti. Iya Prabu Rahwana tes tekian kumargi lancinganana tos berat pisan. Katinggali tos serba sereg Yuswa tos sepuh tapi nafsu nama anger teroba katingali sigarada engap. Memang enggak pagi nyaho. Iya Prabu Rahwana tumiba di alun-alun Tanjung Garut kairing wadia balad nu teu katingali kumargi tos manaon. Gaib. Gaib. Sumaga iya Prabu Rahwana tumiba. Rahwana jadi kieu. Rahwana tiktokan Pak. Rahwana tiktokan. Oh iya pamimpin anu minung ka waktu mi bapak ka zaman teh nya. Iya, betul. Bisa geuningan Rahwana ge heureuy nya. Heureuy Pak. Mangga taros atuh Rahwana. Tatap mata saya. Siap tatap mata saya. Dalam hitungan ketiga Oh, hipnotis. kamu akan merasakan jatuh cinta. Cik mata. Satu, dua saparapat, dua satengah. Sieun aing sieun henteu. sieun naon? Sieun teu jadi. Pokoknya mah hei saya teh ieu teh Tanya ngaranna. Neng Sinta. oh Sinta Atuh Sinta. hei Sinta kakasih akang anu geulis nuju naon di alun-alun nyalira nah anjeun teh kaperet ku api rohata atawa kumaha ulah kamalinaan ngalamun sorangan mending jeung akang ngilu tuluy duaan di pelaminan lamun ke di pelaminan jadi urang nangape ge hati lu anu dalang nada dan sunanar sunarya iya sakti kang teh jago ngaraya para cek kami katuan eta
Engklak-engklakan malipi lucu pisan baru dakula mari di buruan engklak tadina urang teh kitu teh ning kaciri ngaliwat Aisyah tinu lagam rahwana kunaon jadi keru darso apaleun apa tuh eta da eta engklak-engklakan mah mari pi lucu pisan ih hah cinta omat ulah tampikan ulah ningali banget akang si kaki tapi tingali hati akang aduh hati akang mah apaan terkenal biadab